si Nyai. Menyawan si kieu ngarengkol kene jeung si Akangna. Cobalah kuing intip jalan dapur. Lamun si Akang isuk-isuk tadi dijieunkeun kopi sok ngambek ka aing. Tuh bener si Akang keur nangguan kopi. Moal waka dibikeun lah ku aing. Tuh kan bener si Nyai. Mana keur nyekel kopi, copot kuing kopina. Cobalah kue ngasaan. Si Nyai ku bager nyoba ya aing can ngopi. Heo opa eta mah lain jeung sia, eta mah jeung si Akang. Oh iya jeung si Akang Nyai, Akang Ono. Heeh. Bislah kuing bae dipikeun ka Ono. Ka dieu kan siapa majikanna lain? Geus kuing bae bikin kopi doang ya. Ya, kopi Ono nangieun Opa. Opa mah pengertian ka Ono tejar si Nyai. Bohong Akang eta mah nang nyieun Nyai. Kopi menang saasi Nyai. Pugu nang Opa Ono. Pan nu mawan lagi Opa Lin. Bohong Akang eta mah kopi nang nyieun Nyai tadi direbut ku si Opa. Tapi nu mawan aing. Lah, kopi baik era ribut. Tuh Nyai, si Akangna jadi mabur be. Gara-gara sia. Kadoang aing ngontrak di Nusia. Lah aing mun kena niakeun si Akang Ono. Mumpung si Nyai na ka imah. Aing mani ngopi sorangan. Ono. Ngopina lain sorangan, ngopina dua anjing Opa. Si Opa karaka dieu. Iya, Opa mah kabaturan na Ono. Aing berabe ngopi ujung siapa Opa? Ngopi di baturan doang ge embung. Awas sak kowe nga Ono, mul tanya-tanya sak kowe. Nyai, kade ge. Nyai, hayang tong kopi. Kamana si Nyai nya? Eueuh cai jeung kukumbah-kukumbah acan. Si Akang teu daek ngerti. Kudu dititahan bae. Akang! Akang! Naon Nyai? Tuh si Akang aya sorana mah. Balik deui kitu ka dinya. Akang ngalacain can. Can Nyai. Geus geura ngalacai ka ditu, we cai saeutik-eutik acan. Kamana ngaladan Nyai? Kamana jiga anu tara ngalacai bae. Geus geura cokot emberan Nyai. Geus geura cokot ya, menya kudu dibikeun ku Nyai. Ya Akang. Kunaon cicing bae Akang? Geus geura ka ditu. Oh lah atuh. Akang ngarek sekalian mandi. Aing mah nyesel kawin jeung si Akang. Nya goreng patut, nya tegawe, sebul. Neuk dibikeun ka si Opa hook. Lah si Nyai nitah bae. Ari angala cai ka walung aman jauh. Mendingan mental lah ka tetangga.
Oh dah. Minta cai. Hop. Nun ya. Dah, ulah lupa. Berat. Aduh. Anh udah lah, capek. Mana roh anh? Oh, iya. Gần bảy á, xin nhảy mà. Ano ko lah di dia. Kamana si Akang? Ngalacai kulila-lila teuing. Hendak kumbahan dia awe cai. Si Akang ngalacai ge buat beberapa jam. Kamana gitunya ngalacaina? Awas ya koeng Akang, mau diberi dahar. Tuh si Akang karak datang. Aduh, capek nyai. Akang ngalacaina ti mana? Menit 3 jam ngalacai. Atuh menang menta nyai di tetangga. Ngalacai di tetangga, meni lila-lila teuing. Nganjang heula kitu Akang. Pancape nyai. Akang eureun ja berat. Meureun be Akang mah tara biasa gawe. Nyai, caina kamanakeun? Bawa ka ditu ka dapur. Akang mana caina ieu? Eta cai nyai. Ari si Akang ngalacaina mah menit 3 jam. Ai caina mah ka mana eueuh? Meuni saeutik. Ai eta cai nyai. Menyangan sakitu Akang. Hayang sakumaha kitu. Atuh lain dipinuan Akang mah ngalacaina. Eta ke cukup nyai jeung kumbah mah. Moal cukup Akang jeung kuku mama, cukup ge jeung nyabut Akang. Nyai, nyai.